para wakil-wakil rakyat. Untung tadi Jawa Barat mah nasib si Komeng. Kabeh eleh ku si Komeng. Atuh kamari mah nyoblos aing lieur neuleuan poto eueuh nu wau hiji-hiji acan. Eh di tengah-tengah. Ye si Komeng, aing geus aing nojos eta. Meng. Eueuh nu wau. Si uhuy. Uhuy. Anggude na eta suarana. Atuh kiai-kiai di Jawa Barat ngadorong aing 5 tahun yang akan datang Asep Mubarok. Naon nyalonkeun si Haji? Kuran beungeut siang geus loba di mana-mana kaya gitu. Atuh tiap muludan da jaban batur geus kampanye aing mah geus ti heula bali gua aing. Hadirilah. Aing keur kieu aya di jalan potona. Atuh bupati presiden eta mah anyar aing tiba heula bali gua aing mah di jalan aing ngajeblak wae ngondang gitu panyarian bali gua di jalan pasti si Haji loba nu nojos najis yang kehayang ditojos ah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin Sayyidil Anbiya'i wal Mursalin Al-Imamil Kamil fid dunya wad-din wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sayati jamanun ala ummati yarfa'ullahu al-barakah min al-ardi yarfa'ullahu ar-rahmah min al-qulubi yarfa'ullahu al-'adla min al-hukami yarfa'ullahu al-haya'a minan nisa'i wa qala syekh Tajuddin As-Subki wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i Allahumma hidayatan lissawab. Pengatur waktu penata acara nu kusim kuring dipihormat bilusus segenap para alimil ulama, para kiai, para asatid anu sangat dispesialkeun tur diutamakeun. Naha ulama jeung kiai diutamakeun, dispesialkeun? Jujur urang moal bisa ngariung di dieu dina beurang ieu lamun teu ngarti kana hikmahna ngaji. Urang moal nyaho Islam jeung eusina lamun teu dibejakeun ku ulama jeung kiai. Urang moal cinta ka Allah ka Rasulna lamun teu dibejakeun ku guru-guru urang sadayana. Ampura bisa nangariung di dieu dina peuting ieu anugerah kudroh ti Gusti Allah. Tapi wasilah sababiah anu ngawauhkeun Islam jeung eusina ka urang. Saha para ulama para kiai berarti ieu teh aya jasa-jasa para ulama para kiai. Hayu urang diajar jadi jalma nu bener. Kumaha jalma nu bener? Jalma nu bener jalma nu pinter nyieun jasa ka batur lain pinter ngadaharan jasa batur. Jadilah orang yang baik, orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain
bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Kumaha carana ngabales jasa ka jalma-jalma anu gede jasa ka urang? Para ulama, para kiai, cik atuh. Ai panggih teh di jalan jeung kiai jeung ulama, girang baras ya mere rokok, atuh nanya-nanya. Geus puguh anakna dididik ku kiai, bisa ngaji, bisa salat. Eta kolot panggih jeung guru anakna ngaji di jalan teu nanya-nanya acan. Aya nu kitu di dieu. Oh, berarti ti dieu mimitina eta. Hayu urang nyieun jasa ka jalma anu geus gede jasa, kumaha carana? Atuh ngadoakeun. Sing rajin ngadoakeun guru-guru urang. Ku doa-doa anu hade, doa-doa anu bagus. Bakana hayu urang diajar ngadoakeun guru urang. Mudah-mudahan di para ulama, para kiai, para asatid sing diparanjangkeun umurna, sing ditambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah barokah ilmuna, tambah-tambah bilik rizkina, tambah-tambah istrina. Kudaun rada camblang amin eta. Itu nini-nini diburi ngecalang aprek amin terjadi kudaun eta. Ngagok-ngagok aing bae. Ya lalaki satuju. Satuju. Teraku eueuh kakompakan. Ibu-ibuna satuju. Pasti. Kan doa nu terakhir ulah wakah daripada kula turun ceramah dicekek nini-nini. Nu penting para ulama, para kiai, paranjang umur, sehat walafiat, barokah ilmuna, barokah rizkina, diberi turunan-turunan saroleh salehah anu mampu neruskan perjuangan-perjuangan ana. Amin ya Allah ya Rabban alamin. Bilusus aparatur pemerintah setempat, baik sipil, TNI, Polri, kersana Pak Camat beserta keluarga besar, alhamdulillah Kang Dadan bisa panggih deui. Mungkin tahun kamari terus-terusan panggih sapanggung baenya. Untung urang panggihna di pengajiannya, lain di pilanya. Alhamdulillah. Doakeun ya para pemimpin urang sing saroleh sing amanah. Khusus-khusus segenap para panitia pengajian gabungan satu kecamatan, desa kecamatan, desa Sukaraja. Alhamdulillah wasilah kersana sanu ngahubungi teh hilap deui. Hah? Kang Hajinya. Alhamdulillah. Si Bureng tiasa hadir ka dieu bari kacapean sabab kula peuting tadi di daerah Tangerang, langsung jam 12 ngabiur berangkat malam ka Malingping ngendonggeula di Kiai Jahit, datang jam 3 janari tanggung teu bisa sare, kerak bere salat subuh sare, setengah 8 geus dihudangkeun deui. Eta kalayang koloyong ge pikiran ye. Panon beureum ye lain-lain mabok aola ini. Mabok berkat. Nu penting can dibongkar dina mobil geus ek ditambahan ti dieu bejana gitu loba ti dieu mah berkatna mudah-mudahan diijabah. Atuh penting ayeuna kula langsung ka Cisantri Pandeglang acara syukuran walimatun nikah walimatun urus putuna Buya Bustomi putrina Abah Haji Daud Cisantri. Ayeuna syukuranana tadi akad nikahna enjing cenah. Ayeuna malam yang dipangajikeun haji siap bah ke meluncur balik ti Malingping. Doakeun bae. Atuh isukan langsung ke daerah Bekasi. Keun bae teu nanya oge. Kebisi hayang nyaho. Ye parat sapoe di ka munggah rek puasa karak eureun carama. Tadina mah hayang istirahat bae saminggu memeh Ramadan. Panitia na maksa terakhir ke Brunei Darussalam lamun aya nu ngondang nyari eueuh mah cicing bae di imah rek naon ka Brunei aya eueuh nu wauh di ditu ngadon nyasar aya di ditu
Doakan ia pengorbanan para panitia, baik harta, tenaga, pikiran, sing jadi tabungan-tabungan amal soleh. Rizkina, ekonomina, usahana, urang dia khusus, mudah-mudahan sing lebih dibarokahkan yang bekal ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Tipayun mangga orang sami-sami manjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat miwassalam kaulujungan bagi tetap salalawasna dilungsurkan ke junjunan orang sadayana Habibana wa nabiyan al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in atbaun tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna, khusus orang nuhati di tempat, mudah-mudahan orang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ujug-ujug ya acara terjadi tanpa melewati proses. Naon proses nasib, aya perjuangan, aya pengorbanan. Naon perjuangan anak, toslami, kersana kang kiai, ngahubungi. Yang pangesikan pengajian, sekalian penutupan pengajian menjelang Ramadan di Malingping. Eta hiji perjuangan. Lewat wasilah Kiai Haji Jahid. Jahid eta mana? Tapos gaji Jahid. Eta perjuangan. Dina perjuangan disusul aya pengorbanan. Naon pengorbananna? Harta, tanaga, pikiran ieu dikorbankeun. Harta dikorbankeun aya tenda, aya panggung, aya sound system, aya kamera. Maaf, ieu lain nu panitia, ieu nu batur. Geuning aya di dieu pan dibayar. Make harta para jamaah, para panitia, ting lunas ting incan ya. Geus lunasnya? Berarti kula nu dianjuk sorangan ya. Harta dikorbankeun. Tanaga dikorbankeun. Para santri, bapak-bapak, ibu-ibu kabeh milu ngorbankeun tanaga. Ngabebenah ieu tempat supaya nyaman, ieu nu halal hadir. Pikiran dikorbankeun dagdigdug ieu panitia sieun sasa mubarok teu datang. Terutama nu ditekan Haji Jahid eta. Nu ditapos. Geus teureun eureun ngahubungi terus-terusan. Berat tanggung jawab eta. Atuh mun teu datang Haji Jahid nu dikepung eta. Pasti ieu ku para panitia dikepung Haji Jahid ditapos. Tilu poe kaburing geus SMS-an wae. Bah ulah poe tilu poe deui Malingping heeh. Suki-suki kamari kring deui bah rek berangkat jambaraha, jambaraha we bebas. Geus pusingan Haji Jahid eta. Ya Allah ya Rabbana, begitu penting nyampe bungah eta Haji Jahid. Beban tanggung jawab berkurang ya, amanah soal. Langsung berangkat tadi suka dia. Alhamdulillah, ya hiji ka bungah, terutama kula ge bungah. Bisa panggil jeung guru-guru kula, ya para ulama, para kiai sadayana, masyaallah sing jadi saksi di yaumil mahsyar. Ririungan urang berang ieu insyaallah sing jadi gambaran urang ngariung di jeung jalma nu saroleh di poe mahsyar. Yusyarul mar'u ma man ahabba, apa yang menemani kita nanti di hari kiamat di akhirat adalah perkara yang kita cintai di dunia. Lamun cinta ka jalma-jalma saleh, piraku urang teu digerong ke jalma saleh. Bener teh? Leres teh? Dina perjuangan, pengorbanan dibungkus ku hiji bungkusan anu mulia. Naon bungkusanana ieu ngaranna asep pangajian. Pangaosan. Ai pangajian tina kalimat pangajen. Pangaosan tina kalimat pangaos. Disebut pangajian tina kalimat pangajen. Naon hartina pangajen? Harga. Disebut deui pangaosan tina kalimat pangaos. Naon hartina pangaos? Harga. Pantes aya jaminan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sing sajalma nu ngalengkahkeun suku ti imah menuju majelis taklim sarua jeung mapai jalan ka surga. Sing sajalma nu ngalengkahkeun suku berangkat ka majelis ilmu ngariung jeung para ulama, para kiai, para asatid, balikna menang ilmu, menang doa, insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin amal. Amin sing kerewek semangat ai mantok henteu. Kadang-kadang ya pengajian gigireun imah. Pura-pura teu nyaho bae. Kiai mah gegerewekan, ngabahas salat, ngabahas fikih, ngabahas wudu.
Aya bedu deket majelis teh idit-idit ka majelis. Aya. Salaki sia eta nu kitu. Itu luat liat nyiaran salakina meureun. Maaf, maaf. Ieu lain jang ibu-ibu, ieu jang lalaki nu hese diajak ngaji. Minggonan rutinan susah. Bener? Oh, ibu-ibu mah tong diomong. Paling rajin pengajian tuh ibu-ibu di mana-mana. Oh, kacape ibu-ibu. Isuk-isuk kayak pengajian hadir. Belaan apa gawean di imah ditinggalkan, sesehan numpuk ditinggalkan. Ayo gitu ayah. Kan bayinya sih make balik ngaji. Ayo gitu ayah. Bahkan anu nekat ke pengajian memuas sesehan. Baiknya sih kiai sih. Ya nu susah ieu lalaki. Takula di Cikampek kayakeun pengajian syahrian tilu kondang bapak-bapak. Oh, kundangan. Sebarkeun 100 ka bapak-bapak nu datang 5-an. Aki-aki kabeh. Nu opat sare, nu hiji batu. Mamagahan karpet pe di majelis. Mending ngondang ibu-ibu, tolok undangan. Ibu-ibu mah cukup satu undangan. Ke satu desa nu datang 1000, hebatna ibu-ibu. Kan olok kejo. Tekau pengasungkan ke hakanan nih timiti hadir tapi kan ngadua terus bah mantak tau aneh ibu-ibu tiap balik ngaji tas tengah dadak lalin tuh atau ker ngaji itu seleting tas muka bah standby atau mewaspadai apa yang mau lewat bolu lewat sikap bebes ke opak liwat dedet ke jeruk kantongan dedet itu resep marah ibu-ibu mah tenghitung menit detik keledis jeung piring-piring panitia lalu gitu namun nyuguhan bapak-bapak mah awet eh ibu dalam ya ke panggung itu awet ada pencamat jeruk cau awet bapak-bapak mah disuguhan kieu bae luak liuk bapak-bapak mah eta teh modus eta teh neuleuh batur meleng cau leungit hiji di kantongan ku camat sok teu percaya kodok na kantong calana camat pasti aya cau na menang mesek deh cau raja bulu cicing nini tong milu nyengir kos tunggu arti bae dia ya Allah kan lamun ngajar ngaji adem kene ngajar bapak-bapak daripada ngajar ibu-ibu mun ngajar ngaji ibu-ibu rocet kiai mah ceramah nyana di pojok ceramah duaan ngomong-ngomong tiung batur iya bisa iya isi neng yang abah sing bengar saya si sugih neng ayo kene Alhamdulillah sing solehah sing cerdas sing jadi ustazah neng itu yang poho lamun geus neuleuh duit yang sok poho kana naonah cak mantek nyawer ulah saeutik jang naon saeutik ya Allah ya Rabbana bu mun ngajar ibu-ibu marocet gandeng kiai mah kiai ceramah nyana gak bahas COD-an bae hayo di majelis ya rada curiga yang lupa banget online ya dide kok itu si lajada ayah itu lamun ngajar bapak-bapak mah adem tenang sunyi senyap gak melolor soalnya bapak-bapak lamun ngaji ke majelis itu luak liuk nyeleuan tiang jeung tembok yang naon eta ngatur strategi nempelkeun tonggong kana tiang lamun tonggong geus nempel kana tiang dilanjut strategi kedua nyeleupkeun hulu tek geus damai mun ibu-ibu aduh rocet tapi kaanggeus imiti datang tapi paling kompak di mana-mana ibu-ibu sing paranjang umur amin ya Allah ya Rabban amin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, untung orang jadi umat Nabi Muhammad, untung orang jadi umat Nabi Muhammad,
sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naon kauntungan urang jadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Urang jadi umat Rasulullah, umat nu paling mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sejen. Jadi urang teh umat nu paling mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat anu sejen. Naon ciri kamulian urang umat Islam dibanding jeung umat nu sejen, Asep? Apa urang umat Islam jadi mulia di hadapan Allah gara-gara aya salat 5 waktu? Umat nu sejen mah teu bogaeun salat 5 waktu. Apa urang mulia di hadapan Allah gara-gara aya puasa Ramadan? Umat nu sejen teu aya puasa Ramadan. Apa urang mulia di hadapan Allah gara-gara aya haji umroh? Umat nu sejen eueuh haji umroh. Urang telusuri ayeuna bareng-bareng. Lamun rek ngukur kamulyaan urang di hadapan Allah make salat nu 5 waktu nu dipegawe ku urang, maaf, ieu mah khusus pribadi si Asep Mubarok lain bapak-bapak lain ibu-ibu. Si Asep Mubarok. Lamun rek ngukur kamulyaanana di hadapan Allah make salatna nu 5 waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Si Asep Mubarok tahu diri, si Asep Mubarok sadar diri, lain suudzon, lain goreng sangka ka Allah. Ngan lamun rek ngukur kamulyaan si Asep Mubarok make salatna, masih jauh kualitas salat si Asep Mubarok, jauh tina kasampurnaan. Boro-boro bisa khusyuk tumaninah can bisaeun. Teuing urang dieu mah. Hah? Geus sararusu meureunan urang dieu mah. Saking ku khusyuk nepi ka poho kana rokaat. Atulin khusyuk sia mangga huleng eta mah. Ayo jujur-jujur geus khusyuk can. Jauh keneh. Bener teh? Ai takbir nepi ka peureum-peureum hayang khusyuk. Peureum takbir mah Allah. Hu akbar. Awas bisi gigireun urang anu salat tong kitu takbirna ulah nyempat. Ulama hido. Husnudzon bae. Berarti eta jelema salatna keur ngakurkeun niat nu dicapkeun ku letah, ku sungut jeung niat nu dicapkeun dina hate. Pan urang mah teu bisa kitu. Bener teu? Sungut ngucapkeun niat hate malaweung ka mana-mana. Sedengkeun tempatan niat di mana? Dinahat ate bener deh. Salat takbir nepi ka peureum-peureum hayang kedeuleuh khusyuk. Begitu bar leungeun kana dada, setan mulai bergerak. Rek naon? Ngajurkeun ibadah salat urang. Supaya ditolak ku Allah. Tumaninah geus digoda, kahusyuan geus teu aya. Pantas Rasul pernah ngajarkeun ka para sahabat doa nu dibaca samemeh niat salat. Bahkan kadina diajarkan ku guru-guru urang maka aya kalimat Rabbi inni a'udzubika min hamajati syayatin wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun. Sok dibaca Pak eta. Sok maraca eta heula teh Ibu. Oh my God. Baca heula eta doa supaya dijaga, diraksa urang dina salat ulah kagoda tingku iblis, ku setan, sabab eta setan ngagoda. Ai takbir nepi ka peureum-peureum hayang kedeuleuh khusyuk, begitu bar leungeun kana dada, mulai setan ngagoda naon? Panon mata digoda. Bapak-bapak ieu berjamaah di masjid, pan eta mata lain khusyuk kana tempat sujud lain. Nuluan samping batu di hari di absen hiji-hiji dibaca WHS mulai mikir aing can gak beli WHS mahal bejana tapi atlas ge bagus dah Allahu Akbar dan mahal lain nama atlas ge ah wadimor sami Allah ajar ke mana sholat mampai harga samping. Setan geus mulai ngagoda, mata digoda, irung digoda, diganggu. Hei imah nu deket masjid hampura waktuna salat ulah ngagorengan lauk asin. Karunya nu salat di masjid bisa anu keur lapar.
Masya Allah, lu lapar maksakin sholat lohor heula. Ya gigirin masjid nggak goreng dauk lamuru, dauk peda, teri digoreng, mulak hasilnya ke jero masjid. Sholat langsung murilit, aduh, aduh, enak. Takir sholat inget kena putih, gara-gara lauk asin kambek kir sholat, irung kaganggu celi. Kaganggu, hei jalma imah nu deket masjid wayahna waktuna sholat ulah nyeretel musik pareuman hargaan jalma nu keur ibadah di masjid beupeureun sia ka masjid temiluan atuh nu di masjid tong diganggu bener isya nu can istiqomah jalma sholat di masjid celina bisa aya jawara insap balik rajaban langsung lor sholat wah tato ngejeblak sholat Allahu Akbar celi can kuat jeleger kaset ke jero masjid kadenge eta jawara sholat beri Masya Allah jadi kasurupan kita eta jawara celi kaganggu, irung kaganggu, mata kaganggu, encan nu hiji ieu. Maaf. Ulah wae ka santri jeung jamaah, kiai na kagoda ku nu ieu mah keur salat. Kahusuan kiai acur leungit gara-gara digoda ku nu hiji ieu. Naon? Keur salat nahan hitut. Pasti anu ngalaman. Keur salat nahan hitut. Ayo sia. Dibatalkan hoax sarokat deh itu dibatalkan nges nyedek kena gerbang akhirnya dilema antara ya dan tidak ya batalkan tidak tetap dalam pertahanan tapi kan resiko na eta berat keur salat nanti itu coba tolong saksikan dengan seksama bagaimana reaksi orang salat nahan hitut dijubur kahulu ngagerebeg gede ngasepnya ho aing ngalaman batak bapak-bapak lamun sholat berjamaah hareupeun urang anu ngagerebeg jubur nepi ka hulu itu patut dicurigai eta jelema keur perang lawan hitut tong asa sagerebahkeun bae ti tiburi kagetkeun wey preet langsung ngabledak eta Masya Allah jujur jauh tidak kesempurnaan sing diampura ku Allah kesalahan kekurangan ini ibadah sholat urang bari urang terun-erun terus ngebenahan ku ilmu-ilmu na nuaya di para ulama di para kiai insya Allah sing diampura kekurangan sholat urang lamun lain gara-gara sholat asep mungkin gara-gara kipas gitu jadi haredang setekuat ay. Luang mandi bayi mending ngoprot kiai ih nyawat kia mah aing makal kipas ti mah eueuh nu baroga kipas angin di dieu Masya Allah sangsara camat boga rakyat teh teu beli kipas-kipas acan ih aja ibu mah geunah hareudang ge kikieuan atuh aing ceramah piraku kieu ceramah aing ah sebel deh awa de boga kipas tatangga masjid eueuh. Meni tega aing teu ngabantuan ye. Kirim hiji di dieu teh sok tancepkeun hiji puterkeun supaya rada adem aya anginan. Soalnya ngelekep pisan ieu. Aya nya. Mun awek balik heula aing nyokot ka Cikampek. Moal kuat ieu. Lamun lain gara-gara salat asep mungkin gara-gara puasa Ramadan urang jadi mulia di hadapan Allah. Sabab umat nu sejen teu aya puasa Ramadan. Maaf. Urang tahu diri, sadar diri. Kualitas puasa Ramadan urang masih jauh tina kasampurnaan. Bener teu? Bener teu? Urang mah kategori puasa Ramadan karak asup puasa umum. Non puasa umum teh mampu nahan lapar haus doang. Mata mah teu milu puasa, sungut teu milu puasa. Aya aturan di Karawang mah di kota. Hari isuk-isuk kayak bulan Ramadan sok kayak ayak-ayak acara nyubu
non nyubuh lari pagi. Aneh usimna teh lari pagi, Ramadan bae. Utilok lari eta mah bulan Ramadan mah aya. Kamana Bu nyubuh? Anu leuwih lucu aya, salat subuhna teu miluan, ai lari aya. Kan goblok eta jelema. Salat aja make jas, make dasi, ai calana mah rosot. Ilmu edan nu kitu. Ya Allah ya Rabbana, aya di Cikampek di Karawang. Kula lamun di masjid balik ka imah ngaliwatan jalan raya, eta lamun tiap Ramadan subuh balik ngaliwatan jalan raya, eta jelema ibu-ibu bahkan. Masya Allah. Nyusul aing keur leumpang. Make lejing. Menyetrit. Mereka guguru tu aing naha teh. Mun eueus asa di smackdown ku aing itu. Pusing aing. Lejing nyetrit. Begitu ngaliwatan aing ngareret, eh Pak Haji, ditutupan hareupna teh kuleungeuna. Kunaon ceuk ditutupan? Izin Pak Haji, mun izin tong dipake. Pak Haji sentimen, tegaul, nyebut tegaul kaing eta. Atuh aing tegaul mah boga anak. Boga anak berarti aing gaul, aing boga gaya di dinya meureunan. Cicing, saya santri cicing. Pake nambah gaya nama, gaya gebreg asem gitu nana. Gaya dongkrak bau daya. Gaya mujair mundur aya. Oh, di ustad mah paling gaul gaya-gaya nu kitu. Eta ibu-ibu. Rancu. Atau olahraga haji ieu mah olahraga. Nah, Islam geus nyuruh olahraga. Pak Haji geus nyaho. Laju. Eta Pak Haji tadi sih geus sentimen, aing lari mereka melotot. Teu sadar diri eta ibu-ibu. Bu, Islam nyuruh olahraga supaya sehat. Tapi ingat pakaian sopan. Pak Haji, kira aku kula lari make mau kena. Ngebalik-balikin deh kai. Kira aku kula make mau kena lari. Atau lari mah Pak Haji tak pakai anak kieu nyetrit, ngalengkah jadi bebas, kena jantung jadi sehat. Malik mamagan. Aing nafsu dikitukeun. Jantung sia sehat, jantung aing deg-degan. Jubur meni nyetak gitu. Banting kue. Ngajak-ajakin. Mata geus loba maksiat ngurangan kana pahala ngaligeukeun pahala puasa, bener teh? Ah, Kaji, kula mah tiap Ramadan geus di imah wae tilu kaluar. Sieun leungit ganjaran puasa, sieun nyeuleu aurat bikang di luar mah. Mantak ka kama di jero imah bae ti isuk ka magrib. Hebat. Naon kegiatan di jero imah ka? Ya kadang sare, kadang-kadang tadarus, kadang-kadang neuleu TV. Geuning neuleuh TV. Pan Ramadan mah dina TV ge ka haji pengajian bae. Nyaho kula ge ka kabeh stasiun TV tiap Ramadan para rame ngayakeun siar Islam. Ngan aya nu bahaya. Naon? Iklan. Tetep neuleuh orat bikang. Gift. Merawat kecantikan kulit Anda eta dada. Dada. Bening. Hand body bitis tapi ka pingping ka deuleu. Rexona ka deuleu. Tapi da nyara rambung memang iklan eta. Rexona jang kelek, kelekna di deuleukeun. Hand body jang pingping, pingpingna di deuleukeun. Sabun gip jang dada, dadana di deuleukeun. Nyambung. Kan hiji iklan nu teu nyambung teh Softtek. Atuh kunaon teh jeuleukeun. Tapi ayeuna aing panasaran. Atuh teu nyambung iklan Softtek ajol-ajolan bae Softtek. Eta naon maksudna? Aing nepi ka mikir berarti Softtek buat bikang nu ajol-ajolan. Kitu meureun. Geus ameh tong loba pertanyaan. Ulah deukeut teuing ka. Si ka bawa angin aing ge. Di pojok bae dirinya ameh ka bagian sararea diputerkeun kitu tah. Ameh ka bagian. Kan ademnya. Adem teh ka? Hah, kabagian angin kacamat aya adem nuhun gitu tah kitu pan aing ieu meunang ide na ih dadan ih
Ya Allah ya Rabbana. Bu. Bu. Pak. Kurang lebih sebulan setengah orang masuk di bulan Ramadan sing paranjang umur. Diberi sehat walafiat ku Allah, bari gampang rezeki buat bekal ibadahna. Sebulan setengah kurang lebih orang bakal masuk di Ramadan. Non Ramadan bulan premium. Bulannya premakan dan minum. Bahkan Ramadan bulan pertalit. Perut terasa melilit. Meskipun premium, perek makan dan minum, pertalit, perut terasa melilit. Insya Allah di bulan Ramadan ke urang mual poho karena solar. Non solar, solat tetap lancar. Lamun geus bisa dipigawe, insya Allah urang mampu ngebentuk Ramadan ayeuna jadi bulan pertamax. Non pertamax, pertaubatan yang maksimal. Lamun geus dipigawe kabeh, insya Allah di ujung Ramadan ke urang bakal menang bensin. Non bensin. Benar, surga itu indah. Amin, Pak. Astagfirullah. Sing mare nang taman surga nu indah. Tadi. Bapak-bapak. Engge doa eta jadi doa sing marenang taman surga nu indah. Amin ya mabang. Ayo ibu-ibu ais. Nah ya doa dijawab ais. Ya Allah, panjang umur sadayana amin. Ya Allah ya Rabban. Lamun lain gara-gara puasa Ramadan mungkin Asep gara-gara haji umrah urang jadi mulia di hadapan Allah. Maaf. Eda umat teu sejenta aya haji umrah, umat Islam aya haji umrah jadi mulia. Ampura, Pak, Bu. Asep Mubarok sadar diri balik ke Mekah karak menang kopeh bodas ngerasa kenikmatan sholat ikan di Mekah pada hari pun ayah Ka'bah tisa letik dicariri kita sholat di Masjidil Haram bener balik ke Mekah datang ke Sukaraja Pak Haji Bu Haji sholat di Sukaraja ente cerik deh pertanyaannya kemana air matamu ji wis beak di Mekah Pak Haji Ibu Haji ketika ziarah ke Rasulullah asub tiba bus salam langsung ke Raudhah ingat di Raudhah ayat makom Rasulullah SAW karena kita ucapkan kalimat assalamu alaika ya Rasulullah tekuat banjir cai mata ngerasa isin di payunan ayat jalmi suci balik di Madinah datang ke Sukaraja Pak Haji, Bu Haji, maca solawat di lemurna, ente cerik deh. Kemana? Air matamu. Ji. Sebeak di Madinah. Ya nucan narasib, sing nararasib, amin. Sing gara bisa ngasaan nikmatna maca solawat di payudan makam Rasulullah. Sing bisa ngerasa kenikmatna sujud hareupeun Ka'bah. Hayang gak dari itu nacan hayang. Geus daftar nacan. Pantes teh ini tinit. Oh, daftar anak-anak. Daftar heulakeun bae ka Allah. Da Allah nu boga Mekah Madinah. Lamun geus daftar ka nu boga anak piraku teu digampangkeun jalan rezekina. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya Allah ya Rabbal. Amin. Guring kamari nyanak jemaah meme mulut hampir 3 bis langsung umrohan begitu nyampe ke Masjidil Haram di halaman Masjidil Haram dijajarkeun geus caririk bae ta jemaah. Kau mau nudi gigiran gula magis mewek teren-eren aki-aki aki-aki berarti tak aki-aki ke ngorana degel itu preman bahula namerun gunaun itu aki-aki cerik baik suku nakalai yak wain lain bah gunaun mewek baik loba dosa yang haji ku lagi loba naon Masjid Haram namana iya begitu dituduhkan dia baca dalam Haram harapkan mata iya gua aki-aki mungkin kenceng pahe mewek jadi kayak nanya kali bejaan jadi ngaripuhkan kia gak serepeh pak ada orang yang tobat di dia siap-siap jemaah masuk Masjidil Haram ikuti talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik kala syarika lak labbaik nararangis kabeh asup ka Masjidil Haram
Begitu masuk babus salam, ikuti doanya. Allahumma antas salam wa minkas salam. Mungkin asup brai Ka'bah. Begitu neuleuh Ka'bah langsung, ya jamaah nu keur ceurik ngerem ceurikna. Termasuk ya aki-aki. Eureun, kunaon Bah? Eureun ceurik. Teu pantes sombong. Nah, teu pantes sombong. Arek nyombongkeun naon hareupeun Ka'bah. Jabatan eta disombongkeun sementara. Jenderal bintang 4 waktu toap teu dipake eta bintang. Seragam kabeh sarua lalaki kal mayit seperti mayit. Satalanjang dibungkus dua helai ihram kain putih. Kunaon aye balik ka lembur naik saeutik? Geus poho ka rakyat. Bener? Leres teh? Sok sarian teh kitu kabeh. Loba nu areling ka rakyat, nu suka bantu rakyat. Alhamdulillah menang milih urang kamari ta bapa-bapa sing saroleh sing amanah. Para wakil-wakil rakyat. Untung di Jawa Barat mah nasib si Komeng. Kabeh eleh ku si Komeng. Atuh kamari mah nyoblos aing lieur neuleuhan poto eueuh nu wau hiji-hiji acan. Eh di tengah-tengah. Ye si Komeng angges aing nojos eta. Mengs. Eueuh nu wau. Si uhuy. Uhuy. Panggede na eta suarana. Atuh kiai-kiai di Jawa Barat ngadorong aing 5 tahun yang akan datang Asep Mubarok. Naon nyalonkeun si Haji urang beungeut siang geus loba di mana-mana ka aing kitu. Atuh tiap muludan da jaban batur geus kampanye aing mah geus ti heula bali gua aing. Hadirilah aing keur kieu aya di jalan potona. Atuh bupati presiden eta mah anyar aing tiba heula baligo aing mah di jalan aing ngajeblak wae nu ngondang kitu panyarieun baligo di jalan pasti si Haji loba nu nojos najis aing teh hayang ditojos ah. Ampun aing ya Allah melipat beuli teh ka kamari foto loba-loba teuing nyangan foto aing eueuh hiji-hiji acan. Sing amanah bae sing saroleh. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Naon geus disombongkeun hareupeun Ka'bah, kabeungharan, kasugihan. Daya naonan? Nepi ka Mekah, kamari harga Lexus keluar anyar 1,2 miliar. Eta Lexus di Mekah dipake ngakut embe. Yang nyekek aing ka supirna. Coba dibikin ka injang ceramah eta Lexus. Dipake narik domba eta Lexus. Daya hargaan. Jadi urang kerak boga Avanza hiji geus mung nanya ka tetangga. Atuh batur ge nyaun eta mobil 5 tahunan ih. Beda tina belokna, rem meni jejeritan. Kiridit. Ulah sombong. Sombong ku harta, sombong ku jabatan, sombong ku kakasepan. Oh, asa paling ganteng. Hei, ulin Joni itu sia ka Mekah. Jadi goreng. Di Mekah loba nugara ranteng Saudi jara rangkung Libanon bararodas Turki mara rancung aing lamun tiap umroh sok teu pede leumpang hareupeun hotel atuh hareupeun Saudi jangkung aing pendek Turki mancung aing pesek Libanon bodas aing geuneung mundur bae kaburi sorangan sok sia nugara ranteng di hareula bae sia aing diburi tungkul bae bari syukuran ya Allah nuhun sakieu bisa ka dieu deui. Nuhun Gusti nuhun aing geus disyukuri mah hate di ubaran burudul tiburieun aing rombongan jemaah Afrika negro aing gabung ka dinya nyelap nah. Jadi aing juara di dinya rada hurung aing saeutik di dinya ulah sombong ku gagelisan heh dengekeun opi ulin siya ke Mekah jadi goreng loba nu leuwih cantik Libanon tuh putih bening lamun nempo orang Libanon di Mekah loba bapak-bapak ti tata rajong leumpang meleng bae keneh leukeun nu geulis jebet kana tihang aing teureun-eureun diciwitan jubur ku pamajikan mata
Urang simi nyiwitan bae nyeri. Molotot bae. Oh, atuh aing peureum nu geulis katabrak. Upah majikan meureun nafsu meureunan, tabrak jubur onta. Astagfirullah. Cemburuan. Ih. Pamajikan kula mah cemburuan. Ya tandanya cinta. Ya iyalah. Nyarek teh cinta kumaha? Oh, aing teh balik ka imah setor gede bae. Asal balik bae penting balik ceramah jam 2, jam 3 nepi ka subuh, kadang-kadang datang ka imah panto imah geus malongo. Iye sanu muka panto, pamajikan geus ngajegak nang tuh. Assalamualaikum, mi, geus udang. Geus urang mobil lah. Mana nu teh panitia? Kodok wae. Tah. Pas. Laju molor bae. Aingna panto imah sorangan aing kieu. Eh, Pak, dengekeun Pak. Lamun bapak yang dipikan nyaah ku pamajikan, geuning ka nyahoan aya mah kumaha du? Doa. Geuning sia nu matre teh. Atuh ilungeun kieu mah doa, duit mah kieu. Eh, teu gaul samemun eh. Nunung tati omah deuleukeun tah. Kumaha du? Doa. Ejeung. Kudu dilatih heula. Cek ibu ulah munafik si Asep. Doa butuh, duit butuh. Bener? Normal lah ieu mah dunia, bener? Sok lamun teu boga duit, mal boga masjid mewah seperti kieu, bener? Kan make duit syariat tadi pake bekal ibadah, bener? Makana ka kiai ka ustad ulah fitnah wae sia. Ieu mah tiap ustad tiap kiai dipitnah. Kiai mah kudu ikhlas. Oh. Kiai ge jelema. Geus teu digaji kiai. Aya gajina teh kiai teu negara. Aya eueuh. Ulah ngomong ikhlas ka kiai mah, teu digaji ku negara, tapi tetep ngajalankeun tugas. Naon tugasna? Ngabangun jiwa-jiwa rakyat Indonesia anu di kampung-kampung, dibangun ku kaimanan. Sabab itu adalah amanat wage Rudolf Supratman. Nyiptakeun lagu Indonesia Raya, make aya kalimat bangunlah jiwanya, jiwa dulu yang dibangun, betul? Iman nu dibangun, saha nu ngabangun iman? Para kiai, para ulama di lemur-lemur digaji teu? Bangunlah badannya untuk Indonesia. Tuk dua. Ah, camplang sia. Orang Indonesia tuh bisa nyanyi lagu Indonesia Raya. Doang di Afrika bae anjir. Bangunlah jiwa, bangunlah badan. Yang membangun jiwa siapa? Para ulama, para kiai, para asatidz di kampung-kampung. Dibangun jiwa na masyarakat. Kunaon? Ku keimanan. Digaji. Henteu. Bener? Can pernah aya berita na TV, ribuan ustad demo nuntut gaji. Aya weh. Ngomong ikhlas. Ada sok aya kiai minta duit ka santrina sabulan 50.000. Wajar yang mayar list. Ngaji penting lamun teu make listrik teu poék teu kadeuleuh hurup. Make listrik setrum nanti PLN kudu dibay. Bijaksana orang tua na tuh. Bantuan-bantuan bayar listrik. Nah tuh di majelis pasantren. Geus make kiai mere ilmu ka anak urang. Ya ku kiai nu mayar sorangan listrikna. Sekalian perkosa ku sia. Bahantu perjuanganana, bener teu? Punya 50.000 atuh kiai eta loba leuwihna. Wajar aya leuwihna ge, sabab kiaina ahli hisab. Sahibul asbaq. Ces asbaq. Sabab dalilna kuat eta kiai. La ududa illa ma'a ududin. Sampurna udud kecuali ngarendeng jeung jelema nu mawa udud. Dalil kedua, sumbal ghafi ba'da dahari aula wala qahin wa syamsu in barisila.
Eta dalil soeh. Ya Allah. Loba leuwihna atunya heueuh kiyaina sok rokok. Ya leuwihna ge aya keneh, anakna 13. Ah, tungarana ustad, usaha tilok anak deres. Bantulah perjuangan anak. Benar. Benar. Bu. Bu. Jujur ya mah dunia teh jauh ti materi, urang mah matre di dunia, tapi materi eta jang bakal ibadah. Nu gratis eueuh. Adunya bid duit. Mama fit duit sakit. Adunya bil duit gesit. Adunya bil fulus. Ma fi fulus mampus. Adunya fi fulus lulus. Nepi ka ngaheujeun di WC umum terminal. Mayar. Sabaraha? 2000. 2000 aya keneh nu 2000. Berarti aku di Karawang masih 2000. Kita pertahankan. Jangan sampai ada kenaikan harga ngising. Pejabat boleh ganti, tapi harga modal tetap 2000. Moto aing eta. Aya kenaikan harga ngising, demo aing ke Jakarta. Turunkan harga ngising. Viral ta demo. Tapi ibu-ibu di dieu mari lu demo nanya. Robaligo gambar tai, najis. Pernah itu mayar di Pandeglang terminal, isin aing digrewekeun kudu jaga WC. Aji pelit, astagfirullah. Enon kak bayar ji, main ini tae. Atau yang tanya ayah kakak didinya. Berapa? 2000 ji, tah 5000. Geraan pulangan. Awer aja ji, ayah ngising deh. Oh, daripada lapor duit tah. Mending ka jero deh. Ini jero ayah ngadon ngahuleng di WC. Menang 2 menit ayah bijil deh. 2000an sakit uge. Berarti nyesa 1000, lumayan 1000, wareceh ji karena hitutkeun pret bebeakan aing. Astagfirullahalazim. Ayolah bantu perjuangan para ulama, para kiai. Naon sababna? Aing geus berhasil mangadidik anak-anak urang jadi ahli ibadah. Hei, nu kaangkat darajat panggeulana indung bapana. Aya budak rajin ke masjid, budak pasehat maca Quran, anak saha eta? Sudin. Ku bisa si Udin ngadidik. Hehehe, nu ngadidik nama kiai. Si Udin nama tenyahuan. Tapi ketika anaknya sukses jadi ahli ibadah, indung bapa nu diangkat di heula. Benar. Tapi ketika ayah santri degel, Badung, budak santri mana sih? Biasa, kiai anu. Giliran goreng, nah guru nanti bawa. Tapi giliran sukses nah guru nanti dibawa-bawa. Benar. Lagene para ulama para kiai nasing saroleh amin. Sini babare kasabaran ku Allah. Sini garampangkeun rezekina ku Allah. Buat ngabangun ya perjuangan agama di lemur urang. Amin ya Allah ya Rabbal. Azab, lamun lain gara-gara salat, lain gara-gara puasa, lain gara-gara haji umroh, gara-gara naon orang mulia di hadapan Allah? Jawaban dengan ukur hiji. Gara-gara ayat cinta na Kangjeng Nabi Muhammad, gara-gara ayat syafaah na Kangjeng Nabi Muhammad, lamun teu meunang cinta na Rasulullah engke di mahsyar rek ngandelkeun naon ngarumasakeun diri, kualitas ibadah urang masih jauh tina kasampurnaan. Mudah-mudahan kesalahan kekurangan ibadah urang dina puasana, dina salatna, dina haji umrohna sing dihampura ku Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Di samping eta urang tetap butuh. Butuh ku naon? Ku cinta Nabi, ku syafaah Nabi. Engke di mahsyar. Ieu nu ngabedakeun umat Islam mulia jeung umat nu sejen. Gara-gara umat Islam aya Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ulah tos wafat Nabi keur hirupkeun di dunia tetep ngarasakeun rindu ka umat di akhir zaman. Satu ketika Rasulullah nangis di majelisna, di belakang Rasulullah banyak para sahabat yang nunggu. Para sahabat gak berani menegur Rasulullah. Diantepkeun bae jojong Rasul nangis ngeguguk. Dan ketika Rasulullah keur nangis dina mulutna keluar kalimat Allahumma ummati ummati. Allahumma ummati ummati. Sahabat mulai kaget. Yang dimaksud Rasulullah itu siapa?
Ya Allah umat kaula, umat kaula, ya Allah umat kaula, umat kaula. Sekian sahabat yang di belakang Rasul enggak berani nanya. Ternyata ada seorang sahabat yang berani maju ke depan. Bernama Ibnu Muwaihibah radhiyallahu anhu. Ibnu Muwaihibah maju. Assalamualaikum ya Rasulullah. Rasul ngajawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Aya naon Ibnu Muwaihibah? Saur Ibnu Muwaihibah, "Gusti, kunaon Gusti nangis? Kami ieu di belakang Gusti kabeh narungguan. Tapi Gusti teureun-eureun nangis terus. Aya naon Gusti nangis?" Rasul ngajawab, "Ishtaqtu bi ummati." Muwaihibah, kaula nangis kerindu ka umat kaula. Kaula nangis teringat ka umat kaula. Muwaihibah penasaran. Alasna bi ummatika ya Rasulullah. Gusti, ari kami ieu lain umat salira. Ari kami diburian anjeun ieu lain umat anjeun. Rasul ngajawab, "La bal antum ashabi." Lain anjeun mah kabeh sahabat-sahabat kaula. Rasul lamun geus ngamanjakeun para sahabat gitu. Geus jelas ngaranna sahabat Anshar, sahabat Muhajirin, geus jadi jaminan di Allah bakal jadi tetanggana Rasulullah di surgana Allah. Muwaihibah makin penasaran. "Lantas yang kau maksud umat yang mana yang paling kau rindukan? Ku hebat-hebat teuing eta umat. Di mana eta umat ya Rasulullah?" Rasul ngajawab, "Hayangnya ho umat nu paling dipika rindu dipika sono ku kaula." "Hoyong Gusti." "So Rasulullah, kaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarani." Hiji kaum nu bakal datang terakhir sanggeus kaula teh aya. Eta jalma-jalma can pernah panggih jeung kaula. Eta jalma-jalma can pernah ningali wajah kaula. Eta jalma-jalma can pernah ngadenge sora kaula. Tapi maranehanana iman cinta ka kaula urang nu dimaksud ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita akhir zaman umat can pernah ketemu Rasulullah, can pernah ngadenge suara Rasulullah, can pernah ningali wajah Rasulullah, tapi tertanam dina hate urang aya rasa iman begitu hebat jeung rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya jadi kamulian urang umat Islam sabab bakal menang syafa'na Kangjeng Nabi. "Syafa'ati yaumal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha." Syafa'ah kaula depe kiamah eta teh hak, yakin bikin umat kaula sing sajalma nu teu percaya maka eta jelema moal menang syafa'ah. Pan loba jelema nu cangcaya teu percaya syafa'ah. Urang masing percaya. Sabab eta ciri kamulian urang umat Islam mat Rasulullah bakal menang cinta, bakal menang syafa'ahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punten ibu bapak. Nah hiji riwayat ketika manusia dikumpul ke di padang mahsyar. Pahibut jelema haliwu neangan apa nyiaran syafa'ah. Nyiaran pertolongan ke mana-mana. Lalu umpatan eta jalma-jalma di kaler kakidul kidul kawetan wetan kakulon nyiaran syafa'ah. "Ringsa kabeh jalma datang ka Nabi Adam." Cek Nabi Adam aya naon kadar ieu menta syafa'ah Nabi Adam. Kumaha cek Nabi Adam? "Ampura kaula teu bisa nyafa'atan araran jeung sabab kaula isin ku Allah." "Isin ku naon Nabi Adam?" "Salilah hirup kaula, kaula pernah nyieun kakhilafan sehingga kaula diturunkeun di surga ka dunya. Kaulah dipisahkan jeung istri kaulah Hawa, bahkan waktu di dunia kaulah taubat ratusan tahun hayang menang pangampura Allah. Tong menta syafa'ah ka kaula, kaula izin ku Allah." "Engges kami ka mana?" "Tuh, datang ka Nabi Nuh." "Ngabring ka Nabi Nuh." "Jawaban sarua cek Nabi Nuh, hampura kaulah kita bisa nyafa'atan araranjin sabab kaulah ge izin ku Allah." "Izin ku naon Nabi Nuh?" "Kaulah dakwah ratusan tahun. Batur lain tatangga lain baraya lain dulur marilu iman marilu Islam sabab kaula nu dakwahna, tapi ternyata anak kaula teu kabawa iman." "Kanan izin kaula ku Allah, dakwah ratusan tahun anak kaula teu kabawa iman." "Mending datangan tu Nabi Ibrahim."
jawaban sarua jeung Nabi Ibrahim hampura, kau lagi teu bisa nyafaatan araran jeung sabab kau lagi izin ku Allah. Izin ku naon Nabi Ibrahim? Saumur hirup kaulah pernah teu jujur, kaulah pernah ngabohong. Ngabohong naon? Bapak kaulah tukang nyieunan patung-patung sesembahan. Peuting-peuting eta patung dua leutik diajur-ajurkeun ku kaula make kampak. Disesakeun patung hiji panggedena. Kampakna digantungkeun di langeuleungeunna. Isuk-isuk bapak kula mamarahan, isa anu ngajurkeun patung-patung pangeran-pangeran urang. Dirinya kaula teu jujur ngabohong. Pah, nu ngajurkeun eta patung dua leutik itu patung panggedena, itu kampakna dina leungeunna kene. Izin kaula ku Allah pernah ngabohong. Mending datangan tu Nabi Musa. Jawaban Nabi Musa sarua, hampura, kau lagi teu bisa nyafaatan araran jeung sabab kau lagi izin ku Allah. Izin ku naon? Salilah hirup kaulah kau pernah nyen dosa. Dosa naon? Kaulah pernah ngabunuh, kaulah pernah maehan. Utusan Firaun ngaranna si Kibti dibunuh ku kaulah. Izin kaulah ku Allah. Mending datangan Nabi Isa. Jawaban Nabi Isa sarua, hampura, kau lagi teu bisa nyafaatan araran jeung sabab kau lagi izin ku Allah. Izin ku naon? Waktu kaulah ya di dunia baheula, loba jelema nganggap kaulah sebagai anak Allah. Kaulah izin ku Allah. Kamana kami minta sapa Nabi Isa? Nabi Isa nuduhkeun, "Tuh, datangan. Aya jelema nu geus sujud kebel san hudang-hudang." Saha eta? Hiji-hijina Nabi Allah, Rasul Allah paling mulia, salila hirupna can pernah ngabohong, nyana mah jujur bae hirupna. Can pernah maksiat, can pernah nieun dosa. Sabab dijaga hirupna ku Allah. Saeta Nabi Muhammad. Maka Nabi keur sujud digugahkeun ku Allah. Irfa ra'sak, gugah anjeun, angkat wajah anjeun. Rasul gugah ngangkatkeun wajahna karak izin ka Allah. Ya Rabbi, izinan kaula bikin nulungan nyafaatan umat kaula. Maka ku Allah diizinan. Isfa. Rasul langsung ngagero. Ummati. Kula yakin nu istiqomah di pangajian, nu hadir bahkan dina beurang ieu ayeuna ieu wajah-wajah nu halal hadir, nu pasti istiqomah. Engke gambaran ieu wajah bakal aya di payuneun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disitulah balasan cinta kita dari Rasulullah, dikasih kesempatan oleh Allah bisa melihat wajahnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad wajah terindah ciptaan Allah. Wa muhayyal kasyamsi min tamdiun asfarat anhu lailatun gharra. Cik Syekh Jafar Albar janji ketika sahabat ngabrinjeng Rasul dina hiji peuting ka guha. Begitu asup ka guha sahabat kaget. Di jero guha ngadadak caang. Ai dideuleuk kaluar bulan can bijil panon poe geus ngalelep tapi ieu cahayaan di jero guha. Ternyata Abi Hurairah nu ngiring jarang Rasulullah eta kaget ningali eta cahaya bijil tina wajahna Kangjeng Nabi Muhammad. Kumaha ceuk Abi Hurairah? Kasyamsi tajri fi wajhihi. Bagaikan matahari yang sedang berjalan di wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah kehebatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemuliaan umat Islam sabab jadi umat na Nabi anu paling mulia nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus satu asep nu bakal dipikarindu ku Nabi umat akhir zaman di mahsyar, aya ciri-cirina. Aya mana cirina umat nu paling dipikasono ku Nabi? Birrul walidain. Hiji, jelema nu sok rajin yen kahadean ka indung bapa. Urang pan boga indung jeung bapa, cenah geus arareueuh pan asep, justru kulengkah bapa lengkah ibu ka majelis taklim penta ka Allah fahalana. Ya Allah, fahala amal soleh kaula dina pangajian, kirimkeun fahala ganjaranna ka indung bapa kula almarhum almarhumah. Terus doa mah moal putus di jalma-jalma nu saroleh. Doa pikeun nu jadi indung abab bapa na eta. Rakyat amal soleh penta ganjaran ka Allah supaya disampaikan ka indung bapa urang. Atuh nu araya keneh indung bapa geura mulyakeun teh ayeuna. Hayu ka mana-mana jarah didatangan indung bapa sorangan diantepkeun.
lain nyaram, silakan jarah cari karomah, karomah para aulia di mana-mana. Ngan memeh kana jauh eta nu kaliwatan indung bapa deukeutan heula. Oh, sok bebeja sep eta ge. Mak, bah, kula rek jarah ka Jawa. 10 poe jeung kiai. Ongkosna ge 1,5 juta sabab beusna eksekutif full AC. Doa kerja bah, mak. Sing diijabah ya doa-doa kula ke di makom-makom para wali, wali songo di ditu. Heh, ceng didoakeun. Berarti 10 poe sianya, 10 poe bah. Bener ceng 10 poe nya mah. Atuh ku sabab sia 10 poe bekalan bae emaknya 10 poe yeun jang meuli sambeleun. Kewe mah balik jarah. Budak tolol nu kitu. Atuh indungna ngahuleung rek nyambel ayeuna kudu nungguan 10 poe deui. Cik bapana bekelan abah ceng yang beli rokok 10 poe yun engke webah balik jarah cik bapana atuh nyengsol manten sungut aing rek jerik getih hareupeun makom wali istajib ya Allah Allahumma yassir rizqi ketika mewek hareupeun makom wali kahijab hese diijabah naon sababna ninggalkeun karomah nu sabenerna indung bapana ceurik ku sabab nyeri hate ku tingkah laku anakna eta ulah wali teu mere karomah rasul ngancam al aquli walidai jelema nu sok nyerikeun hate indung bapa moal panggih jeung nabi di akhirat moal meunang syafaat hati-hati dora kakak indung bapa moal panggih jeung nabi moal meunang syafaat malaman nispu saban ke jadi hampura ku Allah gara-gara nganyerikeun hate indung bapa. Hati-hati ku jaman ayeuna masya Allah geus loba kajadian kabejakeun kolot mulai nyareri hate ku anak ayeuna jaman era goblogisasi ayeuna naon ai oh globalisasinya oh di Karawang era goblogisasi di Jawa era pegoblogan masa kini loba budak geus gara roblok ka indung bapa loba indung bapa nyeri hate ku budak ka ayeuna bener teh baheula mah ulah wakang ngadenge ngadat indung bapa karek ngadenge dehem sora dehem bapa ngadenge urang baheula sieun ahem cicing budak baheula mah nurut sok budak ayeuna deheman ku bapana ahem melotot naon bah naon bah naon bah bapana nu tibalik sieun oh teu ceng kumaha bae kumaha sia bae iya jaman era goblogisasi awas budak nu sok ngajarikeun nate indung bapa moal meunang syafaah nu bakal meunang syafaah satu dicirian ku nabi jalma nu sok rajin ngajen yen hade ka indung bapa yen hade ka indung bapa budak anu saroleh doakeun anak urang nu mara santren sing saroleh sing ngarasil ilmu anu mangfaat sing mampu ngangkat derajat indung bapa na dunia akhirat sadi cen asep nu bakal meunang syafaah rubbul lisanihi bi dzikrillah umat kami anu sok resep ngabaseuhan bibirna ku zikir ka Allah nabi geus mere jaminan bakal meunang syafaah bahkan dina mi'raj nabi ditinggalikeun ku Allah ketika nabi di sidratil muntaha rek naik ka arasy jibril nolak teu milu sa rasulullah jibril na make teu milu panti mimitiin di tihanap jeung anjeun bareng tiap kaula manginu aneh nanyakeun ka anjeun anjeun nu ngajelaskeun aina giliran ti sidratil muntaha arek ka aras anjeun teu milu saur jibril lamun kami milu ya rasulullah ajur badan kami sabab nu diijinan ku Allah diijinan masuk aras anjeun unggul kumaha lamun kaula jibril ningali nu aneh-aneh di aras arek ka sana nyakeun saur jibril tong hariwang Gusti nyarios di aras kaula di sidratil muntaha ngadenge ku kaula dijelaskeun di dieu kumaha carana Jibril mangga Gusti milih hoyong ningali kaula dirinya pan afatumarunahu ala ma yara wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha rasul ningali jelegedeganana malaikat Jibril di sidratil muntaha dengan mata Rasulullah melihat Jibril genep ratus jang-jang malaikat Jibril dibeberkeun sadayana luasna surga makla hampir katutup ku awakna malaikat Jibril ku gede-gede na malaikat Jibril Rasul bengong ningali malaikat Jibril ku badag-badag geus Gusti
Gusti Wungkul ningali kaula mangga salira gerak berangkat ke aras, salira nyarios di aras, kaula nun rangkeun di dieu. Ngabiur Rasulullah berangkat ke aras dengan izin Allah. Ruang angkasa ini milu manyun dia mah ngebiur Rasulullah nyampe ke aras kaget ditinggalikan ku Allah ayah dua golongan ke digulungku cahaya cahaya mulia Rasulullah ngontek di aras ke Jibril di Sidratil Muntaha Jibril ya gula ningali ayah dua golongan digulungku cahaya mulia sahaya Jibril di aras saha Jibril jelaskan begitu ganti Rasul nggak roger cek Jibril di Sidratil Muntaha diterima begitu ya Rasulullah infonya itu dua golongan yang mulia sahaya Jibril ummatuka ya Rasulullah umat anjan umat kaulan hukumah Jibril di Sukaraja nah ku mulia-mulia teuing ieu jelema. Heje, kalbuhu muallakun bil masajid. Umat salira anu hatena ka di dunya sono hayang ka masjid wae. Hei, ahli berjamaah tah. Bukan saya. Nu ahli ka masjid mah bakal hurung tuh kudu mawa PLN tuh kudu. Dibere kamuliaan ku Allah. Nuka dua Jibril nuka dua rubbun lisanhi bidzikrillah anu sungutna umat anjeun sok dibaseuhan ku zikir ka Allah jalma rajin zik sok inget ka kolot-kolot urang baheula baheula mah bapa urang can wae kebalali di masjid di musala pan baheula mah masjid eueuh nu kieu musala doang bale rombeng baheula mah beri panggung di cangan ku lentera bapa urang tilok balik beres maghrib diuk bae di musala sampai isya beres sarolat isya karak baralik inu urang baheula teu kaluar ti kamar lamun can barere salat isya di maghrib nepi ka isya nyekal tas beh inu urang baheula nangis dirobah jadi aralus masjid jadi mewah imah jadi mewah aneh jadi eueuh nu betah diuk dina sajadah ting DKM salah meuli karpet karpetnya mah atel di diukan jika tunggis mewah kia mah kudu makin betah bae di masjid di bangti maghrib nepi ka isya assalamualaikum tinggal imam bae sorangan diburi tiluan merenang tak kokol bedug burung dedes ya Allah ya Rabbana ya penting penting urang tingkatkan kualitas dikir urang terutama lobakeun istighfar ayeuna bulan-bulan tahun-tahun ieu geus sariwang kula ningali di Palestina begitu dahsyat ujian jeung tantangan pikeun umat Islam antara ya dan tidak ya urang teh ngadukung hayang gera buru-buru naon gara-gara Palestina merdeka kan di mana geus merdeka cenah siap-siap tereh kiamat hayang hirup keneh deh serba salah insya Allah pandi Islam temenan menuju kemakmuran heula kemenangan heula di mana Palestina geus dikuasai Islam menang di dunia kabeh loba narusup Islam mulai dajal bararijil jang ngacurkeun Islam sekaligus tidinya hati-hati iman urang diuji terakhir ya Allah sing husnul khatimah bae amin ya Allah ya Rabbal atuh Amerika geus goncang ayeuna, Eropa geus goncang naon sababna? Ribuan gereja berubah ayeuna di Eropa jarah di masjid. Gara-gara teu laku. Gereja pamewah-mewah di Spanyol pamewah-mewah gereja, poe Minggu tiluan anu ibadah. Dibeli ku orang Turki, pengusaha Islam di Spanyol. Da Islam geus loba di Spanyol, ayeuna teh gereja robah jadi masjid. Geus ribuan ayeuna gereja. Dirobah jadi masjid bahkan loba orang-orang penting di dunia sudah menyadari bahwa Nabi Muhammad adalah Nabi terakhir ajaran yang paling sempurna mulai ikrar maraca syahadat iya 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 iya
ciri-ciri-ciri. Urang ulah kajongjonan di satu sisi bangga di dunia geus loba darusul Islam, ari anak urang diantepkeun bodoh. Bener? Anak urang diantep bodoh. Bala mapan kolotnya ka anak daripada ka kotok. Kotok rek kamping rek teu masa bodoh, penting anak ka pangajian ka kiai. Padahal mah kolot aya mah nyaah ka kotok. Kotok jam 5 can ngampi dapur tatangga di Korehan. Si kotok na ngontrak. Anak na teu balik-balik tapi ka isa jojong bae nu bapana di imah. Abring-abringan teu pararugu. Gaul jeung barudak teu pararugu. Pangi jeung musuhna di jalan, der ribut, der tawuran. Keuna bacokan. Teu penting digedor imah bapana. Polisi aparat datang. Bu, Pak, maaf. Ini anak ibu bapak ya. Ini sih di mana? Di rumah sakit. Emang ku naon? Ribut di jalan tadi jeung musuh-musuhna. Kena ku celurit. Saha nu korban? Saha nu korban? Anak. Kolot-kolot. Emang kolot tamilu tawuran. Nu korbanan. Nu rugi. Kolot. Ulah tibali korban kolot memang indungna mah moal celurit. Coba hayo geus kurang pengawasan indung bapak kanu jadian lawa cuek indung bapakna masa bodoh rek ngaji sareng henteu masa bodoh. Makana ulah ka di akhirat indung bapak nyeri hate digubruskeun ku anak-anak rek neraka. Maaf di dunia bakal kalah saakibatna kumaha nyeri hatena indung bapak ayeuna dilawan kudu jadi anak-anak gara-gara ngantep anak-anakna jauh tina didikan agama. Jadi sajana nu bakal menang siapa? Umat Nabi anu resep ngabaseuhan sungutna zikir ka Gusti. Ka Gusti Allah haye lobakeun ayeuna maca istighfar sabab tina istighfar di samping urang tobat tina dosa-dosa urang oge fadilah kautaman istighfar Allah bakal ngaijabah hajat-hajat urang. Rizki urang bakal gampang. Rizki orang bakal dimudahkan, amin. Aya sapalihna riwayat hikmah istighfar terakhir, maaf mungkin ada yang nunggis ngadengnya yang nuncan itu mengulang supaya tambah cinta orang ke ulama-ulama Allah. Ya ya riwayat salah seorang ulama Allah, ulama besar muridna Imam Syafi'i tegas nanyata Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal boga cerita mengesankan di masa-masa tua Imam Ahmad bin Hanbal gesepuh ini di Baghdad ke Basrah pakai kuda. Begitu nyampe ke Basrah, di kota Basrah ada masjid gede maghrib. KB jamaah harasuk ke masjid termasuk Imam Ahmad gemilu sholat berjamaah. Eta KB jelema nu di masjid tengah bawa eta aki-aki nu milu sholat ulama besar sedangkan ngarana Imam Ahmad bin Hanbal geus nyebar di mana-mana. KB geus nyaraho nungarana ulama besar Imam Ahmad bin Hanbal ngan kana wajah teu apal. Beres maghrib wiridan nepi ka isya wiridan jamaah babarali da imahna dareukeut. Imam Ahmad bingung rek ngendong eueuh penginapan eueuh kawawuhan rek sare bae di masjid. Imam Ahmad ngagoler di jero masjid karek ngagoler dihudangkeun ku marebot masjid diusir. Bah hudang ieu lain penginapan ieu masjid tempat salat. Ia ya, merebot tak apalin eta nu ngagoler ulama besar. Imam Ahmad pindah ka luar, ngagoler di luar. Ternyata di luar ge diusir deui bae. Ulah sare di masjid, ieu ya, tempat salat. Hareupeun masjid modeli aya bangunan, imah. Nu boga imah keur muka panto, begitu nuleuh ka masjid kaget aya aki-aki diusir ku petugas masjid. Ceuk nu boga imah, "Bah, ngendong di imah kula bae ka dieu." Kata Imam Ahmad bungah. Nuyun kuda langsung nyamperkeun kana boga imah. Nuhun ceng, abah dirawatan di ampihan, abah diusir bianya di masjid. Oh, ulahun sare tempat sholat bah eta mah geus sare mah di imah kula bae. Kabenan kula hirup sorangan anak pamajikan teboga kolot geus arareuweuh ieu ge warisan ti bapa hiji-hijina ieu imah. Kamar mah aya tilu, abah rek istirahat di mana bae heug bae bebas. Pancakaki ngobrol bah isukan bae sabab kula mah tiap poe kuari nepi ka subuh kula boga pagawean. Gawe naon ceng? Pan kula mah tukang roti di tengah imah ieu yo mesin roti kabeh bah. Kula mah beres salat isya langsung nyeunan roti nepi ka subuh. Beres salat subuh karak kula ka pasar ngadagangkeun roti unggal peuting kieu kula mah. Nya teu naon atuh ceng gawe mah gawe bae abare istirahat
ampun abah lamun kagandengannya teu naon ceng. Imam Ahmad asup ka kamar si tukang roti nu boga imah mulai nyen roti. Kaget Imam Ahmad, teu bisa sare di jero kamar, hareudang lain, loba reungit lain, kagandengan ku mesin roti lain, engges kunaon teu bisa sare. Kaget ngadenge sungutna nu boga imah nu keur nyen roti, teu eureun-eureun maca istighfar. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah. Terus cik Imam Ahmad di jero kamar kekekekekeke penasaran ieu jelema teu sembarangan ieu, teu eureun-eureun maca istighfar. Ditungguan ku aing di kamar sabara jam ieu jelema maca istighfar. Imam Ahmad jadi milu begadang di jero kamar nungguan bablas nepi ka subuh. Bari digawe nepi ka subuh teureun maca istighfar. Imam Ahmad bablas teu milu sare, nungguan di kamar maca istighfar. Kaluarlah di kamar cek nembuka imah, bah cukup istirahatna, boro-boro kunaon bah cenah yang istirahat geuning teh sare, kagandengan ku mesin roti lain, teu bareungit lain, hareudang lain, geus sabah kunaon teh sare, kagandengan ku sungut sia. Emang kunaon? Deureun-deureun sia maca istighfar. Parat nepi ka subuh aing nungguan. Subuhan terek sajam 2 jam. Dan geus biasa bah kula mah. Hah? Geus biasa. Keke-keke, memeh ka masjid ngobrol heula. Aya naon sih, bah? Anjeun ngamalkeun istighfar tiba da isya nepi ka memeh subuh. Geus sabar tahun? 10 tahun, bah. Masya Allah. Nyaho amalan istighfar eta ti saha? Di guru kula, bah. Di mana guru anjeun ayeuna? Tuh, makomna di hareupeun masjid, bah. Di dieu, di Basrah. Kumaha cek guru anjeun baheula? Cek guru kula baheula kieu keur ngaji. Sing sajeuna jalma nu ngamalkeun ieu istighfar, tibada isya rajin istighfar tapi ka memes subuh, maka karomah kautamaanana fadilahna ku Allah bakal dibikeun salila eta nu macam menta ka Allah fadilah tina kautamaan ieu istighfar. Sakumaha ieu istighfar geus diamalkeun ku hiji ulama besar, ulama Allah, muridna Imam Syafi'i ngaranna Imam Ahmad bin Hambal. Kaget Imam Ahmad ngaranna disebut. Cek Imam Ahmad, bener ceng guru maneh ngomong kitu? Iya, bah. Eta teh bah istighfar amalan Imam Ahmad bin Hambal. Cek Imam Ahmad hatena aing. Terus diamalkan? Diamalkan, bah. Emang anjeun hayang naon menta naon ka Allah ku amalan eta istighfar Imam Ahmad? Ulama teu loba menta, bah. Ngan tilu baheula menta, ya Allah ku barokah karomah ya istighfar nu diamalkeun ku ulama Gusti nu ngaranna Imam Ahmad bin Hambal. Kaula menta tilu, hiji kaula hayang boga pagawean anu halal nu berkah bari teu ninggalkeun ibadah. Diijabah, bah. Kula boga pabrik roti, kaula teu ninggalkeun ibadah, kaula berjamaah unggal waktu, alhamdulillah diijabah. Nu kadua ya Allah ku karomah barokah fatilah Al-Qur'an aja istighfar nu diamalkeun ke Imam Ahmad bin Hambal, kaula minta izin ya Allah nasibkeun kaula setahun sekali bisa haji jeung bisa ziarah ka Rasulullah. Alhamdulillah, bah, tiap tahun kula bisa haji bisa ziarah ka Rasulullah. Nu katilu naon? Nu katilu, bah, candi ijabah ku Allah. Emang sayang naon? Nu katilu kula minta ka Allah ya Allah ku kautaman istighfar nu diamalkeun ku Imam Ahmad bin Hambal panggihkeun kaula saumur hirup sakali di dunya jeung ulama Gusti nu ngaranna Imam Ahmad bin Hambal. Nangis Imam Ahmad nyurucut cai mata. Cek Imam Ahmad, ceng, sia usaha 10 tahun ngamalkeun eta istighfar hayang panggih jeung Imam Ahmad, nya bah naon alesanana? Bah, kaula mah jelema hina, ibadah can sampurna. Sieun kaula di akhirat teu panggih jeung ulama Allah nu ngaranna Imam Ahmad bin Hambal, eta ulama soleh. Pastina ge di akhirat pajauh tempatna jeung kaula. Kaula mah jelema biasa, Imam Ahmad mah jelema mulia. Beda surga na, bah.
atuh teu pangih di dunia, atuh pangih di akhirat. Hayang pangih di dunia, saumur hirup sakali mah hayang nyekeleungeuna, sieun di akhirat teu pangih. Eta teh jelema mulia, bah. Ngaguk-guk Imam Ahmad nangis. Berarti sia 10 tahun berusaha hayang pangih jeung Imam Ahmad, nya bah. Sieun di akhirat teu pangih, sieun teu pangih di akhirat, bah. Cek Imam Ahmad tong di dunia, di akhirat anjeun bakal dicekeleungeun ku Imam Ahmad. Nu bener, bah. Pan kula can pangih, Imam Ahmad ge teu wauheun ka kula. Geus wauheun. Wau ti mana? Di Masya. Ira peuting ieu. Sia geus pangih jeung Imam Ahmad. Ba Abah saha kaula? Imam Ahmad bin Hambal. Ngaguak eta nu boga imah, ngarontok nangis memeluk erat badan Imam Ahmad bin Hambal. Tong di dunia, di akhirat jeung kaula. Masyaallah. Yusyarul mar'u ma'a man ahabba. Eta cinta ka ulama soleh, piraku teu digero urang ku ulama-ulama urang. Hebatna umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takula ngajauhan ulama, para santri. Santri urang ngahidmah 1 tahun 2 tahun di pasantren. Lamun di guru ridho ka urang, yakin rek hirup di mana bae ente santri bakal manfaat eta ilmu. Naon sababna? Ente tengah nyerikeun hate guru ente. Sabab guru ente adalah sanad keilmuan ente. Kunaon santri baheula loba nu jadi ulama besar, jadi kiai-kiai besar? Sabab santri baheula mampu ngabeuli hate guruna. Ana mah geus jarang lolobana santri ngajauhan guruna, bahkan nganyerikeun hate guruna. Rek hirup di mana ge moal manfaat eta ilmu. Sabab eta sanad keilmuan. Teu ujug-ujug jadi ulama, teu ujug-ujug jadi kiai, teu ujug-ujug jadi ustad, lamun teu boga sanad, lamun teu boga guru kaelmuan, guru urang. Di mana? Di pasantren. Laulal isnad laqala man syaa ma syaa. Tanpa sanad bakal ngaco. Ieu untungna urang umat Islam, sabab urang mah boga sanad, santri nya eta guru urang di pasantren. Ulah dinyerikeun hatena supaya ilmu urang manfaat. Amin. Ya Allah ya Rabbal, mudah-mudahan ya manfaatna. Sakitu bae sahareudang teu kuat, saweran kerak menang 200. Sakali didoakeun ya para ulama, para guru urang, sini paranjangkeun umurna ku Allah SWT, turunan-turunan anu sing saroleh salehah, sing loma nu jarada gaganti-gaganti ulama. Amin. Aparatur pamerintah, apa camat beserta kru sadayana, mudah-mudahan sing amanah, sing saroleh. Sakitu bae, mudah-mudahan yang manfaat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi nima yuwafi wa mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wa minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya man huwa fi 'ilmihi kainu, ya man huwa fi 'ilmin muhitun, ya man huwa fi dhatihi qadim, ya man huwa fi majrihi munir. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min adh-dhulumati warzuqna min ghafahman nabiyyin wa hibd al-mursalin wa ilham al-malaikatul muqarrabin. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna min ghafahma bi rahmatika ya rahmar rahimin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadhana wa hassil maqasidana ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yubadhika subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit tariq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.